neneng dikituan bisi kana leungeun. Nyen gagang bedog mak. Kan hawu tapi ulun bantuan euy hese. Kudu narima kendut dah heueuh. Nya cek aing ge kumaha dut tah denge. Tatak aas nya aka bisa hirup teh. Tah kadenge barudak adina wae ge geus ngomong kitu. Palancuk teh lain bantuan kakak ngabobotkeun ieu mah. Emang Cin maneh sok mandi? Aisyah. Indah ku budaya ngajamurnakeun kasih. Teh korek nyen hawu. Dut, adut. Naon mak? Ongko maneh teh rek nyen hawu. Kala tuh mah ek neangan barudak heula hese ku sorangan mah. Jig-jig atuh geus burit. Heeh ayeuna rek indit. Buru atuh maneh masuk ka lalang teh pisan. Nya mah ek neangan heula barudak rek minta bantuan sakedeung. Heeh jig-jig guat. Duh aing barudak lah teu araya moal nya. Cin, terus si sadut aya tuh. Oh, bener aya. Urang ka maneh dut. Kebenaran barudak araya orang teu kudu nyusul ka imahna euy. Cin, syukur doh maneh ka dieu. Ari maneh ka mana dut? Tangah hajawi urang ka imah maneh jeung si Mocin. Untung maneh kabeneran aya di dinya. Dut, ari maneh rek naon yang ka urang ka ditu ka imah? Paling aya pangabutuh cin kalau urang mah biasa sih sadut malah. Heeh, bener. Urang rek nyeun hawu tapi ulun bantuan euy hese. Nya, cin cek aing ge si sadut mah aya pangabutuh mah. Heeh, aya pangabutuh, rajin aya pangabutuh neang ka urangnya. Heeh. Urang teu boga batur deui iwal ti maraneh pan. Ari aya karipu sia mah kakarang aku dulur ngaku babaturan ka aing teh kehed ah. Moges cin saya mah hayu lah orang bantuan karunya. Hayu teh. Oh sok aya we kopi-kopi wae mah da urang mau nyumahkeun tuh loba kopi mah di imah. Nama teh nam. Dut, apaan sia teh hawu teh geus boga naik nyeun belah mana? Teuing da ilung urang mah kakak kanu imah sapotongna ka belah ditu. Oh, maksud mana teh meureun hayang boga hawu di saban imahnya. Heuh kitu wi. Tah mah aya barudak mah geus araya. Heeh jig atuh berasok rek barang jen mah. Cak, naik nyen hawu nu belah mana deui, Cak? Tah belah dia Cin meh di ditu aya di dia aya hawu teh. Togari eta sih cocogekan kurut naon, Cak? Pan tadi si sadut eta teh geus nyeun logakna. Wah, eta mah Cak lain jeung hawu atuh, Cak, ieu mah keur pamodolan ucing modelan, Cak. Sia mah ngomong teh kakak ngahinakeun cin mah goblok teh. Cing aing cin. Nah, heueuh teh mah juga pamodolan ucing atuh sadut. Wah, nya cek aing heuh bener nya. Heueuh anjing. Kalau saruana we ngahina maraneh mah ka urang teh eueuh saling tulungna pisan geuning. Lain embung nulungan urang madut pada eta we ningali maneh eta teh jiga naon pamodolan ucing cocogekan kitu. Ai batuna eta dut geus aya can. Acan aya batu mah urang ngalayap di walungan tuh di situ. Atuh ari kitu mah kehed lain bebantu aing we geus nu digaweana sia teh. Oh, nya cenah kumaha kelakuan si sadut ngagawekeun pisan. Heeh, buah nih.
Nama tuh kayak doang jeung urang ngalabatana ya handap teh uang tenangan ya. Jen, are batu narik segede nu kumaha. Pasukan mana yang hawu narik masa gede kumaha. Ah, anu biasa we kitu ulah anu gede teuing. Nah baru datang menilai teh asa ka dina. Mak. Ai gura-gura ai mah kenaon di dieu? Cicing keur bebersih ieu teh. Pan lanjut maneh rek nyen hawu. Nah, emak ngajinin we hawu, najeng naon? Pan kali-kali atuh mah teh rek cicing di dia. Si anak ka mana mah ayeuna? Itu keur ngalabatu jeung barudak jeung si Mocin keur ka waralungan. Mak kaos juga nu ek ngajinan wae, ih kitu-kitu wae ge meuni gotong royong. Pan lanjut maneh mah teu bisa neng. Ya terus ya. Si Aah ka ditu ka walungan. Atuh tinggal jig neng da beurang keneh ieu. Ih, erek ka ditu erek nyusul geus baralik. Maah mau jadi da geus baralik si Aah oge. Atuh barina ge rek naon neng maneh ka walungan. Ataina mah erek mandi we atuh mah. Barudak geuning batu demprak meunang. Da loba cenah si sadut na we kabegug ce eta mah. Siapa juga nu mau napek ka aing tuh juga kitu-kitu wae ge. Lain munapek dut atau sia teh cida-cida ting we boloho teh. Sok kara we atuh ek bantuan mah. Ya betul tubuh we kehed tah. Nah, Gede teuing cin euy. Katel lain segede naon cin? geus kieu mah engke dipopokan tanah. Emang eta teh mah ke taneuh cin dipupukna. Ya heuh kehed teh dipopok mah yang beredug kana tarang maneh. Lah, dulu ge alus terpopok nama euy. We kade we bawa pacul we. Oh iya, paculna oh iya ayo jeung urang. We, kali-kali kita ke mana we? Atuh sok we setik kalau baheula. Kana mester. Tah kitu saya teh kehe daraekeun ngabantuan urang. Bebal sia, kieu-kieu we teu kebecu sia malah. Oh, mana kitu-kitu wae ge melikat aral. Arek ke arah kumaha aing maniat babantu eta kalau aing nu digawe na teh teh. Dut,
Aing membantu kieu gawe kieu teh aya meureun yang kopi mah meureun. Manek can kena naon geus nanyakeun barang hakan. Ma, ya barudak minta kopi ya. Naon Dut? Ya barudak hayang pangninyokeun kopi cenah. Heeh, ku mah wangian kopi mah. Anjir, namanya tarik isin kieu kamarana nya. Cek, kamarana barudak meniti isin. Aya mang di tukang keur nyieun hawu. Siga anu erek boga haja tuh ae cek hayu nyeunaan hawu. Pan lebar atuh mang imah anu di belah ditu teu kapake. Di pirunan mah pan haneuteun. Oh, atuh hari kitu mah cingong tempat tuh ku urang ka ditu cek. Da juga atuh hari aya amang mah aya kolot aya nu nuduhkeun. Mana jelema na ge areueuh geuningan ngomong keur nyariin hawu teh. Nasiakeun naraon ting carolek kitu. Orang keur nyieun ieu mah keur mantuan si Sadut ya nyieun hawu tah di dinya tah. Alapatan we karyaan si Sadut hayu we nyieunnan hawuna erek nyieun erek naon maneh Sadut. Nyaho damang aya we pigawena teh mang rai-poe teh mang euy. Oh, mun kitu betus ku sarangan si Sadut teh lah. Padahal mah mantuan urang teh juga nu kapaksa kitu wae ngomong teh. Aing kapaksa Dut pan heueuh we atuh eta mah. Mang, kade teh erek mayar buruh gawe naon kade teh? Eta sia kana duit cigana teu poho meureun nya nepi ka ek molor oge. Pan aing matak gawe ge mang butuh duit. Anjir, pan heueuh aing teh boga tagihan ka si Amang euy. Aing sugan teh lain urang hungkul nu inget teh. Tek teh mah ge inget cin kana bayaran ti si Amang Ajo mah. Heueuh nya urang ge pan boga opat poe mah. Awu heula kehe dan mari kiran duit sia teh. Sok puruh ya. Ya kehe deuleu duit mah lain eueuh aing tah. Kan kamari mah aing eueuh receh tah. Duit mah ieu teh duit tah. Anjir, heueuh cin. Bayaran juga nama ayeuna euy. Aduh, heueuh bener mang kebeneran aing keur butuh pisan mang ya duit lah. Sok-sok eta cia anggeuskeun heula nyieun hawu geus puguh duit mah aya. Mang atuh. Anggeuskeun heula lah. Eta re bayaran. Sambutan kana lagi. Urang aya. Nah bisa sia cin barang jieun euy. Mun deukeun mang hirup leuweung teu bisa kiki acan mah tuh mah. Halangan wae lah. Orang keur ngobrol dia mah yeuh moncir. Duit Tadi duduk. Main cantiknya kieu. acan atuh saeutik ieu. Sia coba teh waras barang gawe teh. Acan mang ke heula tuh. Tah kitu dia. So. Ari Amang untuk pokara. Padahal mah ngabejaan apa yang bener. Nah, itu merna. Tuh mang lihat mah urang teh bebantu ieu teh nah jadi ka urang nu gawe na mang ieu teh ka kumaha teh. Maneta cin si satu teh malah polohok tuh siga tenggar kalongeun. Puguh heueuh tadi ke jadi urang nu digawe atuh ieu mah. Manggeus mecin sia teh. Hitung-hitung mantuan urang we atuh kapilancekeun. Eta teh capok kudu merenang ngeunah di sia atuh teu ngeunah di aing kehed. Bagus nah sia ka rumah di garawe teh aya cekcok ti tadi. Jika nu tararido mang babantuna ka urang mah. Ih, masih neneng ka mana? Neneng. Tadi emak ulah batur. Neng, tuh si Mangga gerowan neng. Naon cin? Itu si Mangga gerowan tuh. Naon mak?
Kan emang kegeroan. Tadi ya piping di dia mah eueuh batur. Nah, emang nyebutkan sieun aku naon pan ieu cangkene. Eueuh batur mah gorowak-gorowok teh Neng, lain keung. Atuh mah di ditu tuh aya runtawang bawa ka dieu lu durung. Heeh Ji, uang sekalian ameh bersih. Ya mah runtah, dulu sekalian mah bersih. Ari siang geus kan nyeun hauna. Acan atuh emak mah masa gampangkeun wae. Dari bantuan mah kumang aja ngajin oge. Mak aja baik bantuan emak bawa boboheun ka emak. Jandek Neneng maneh teh sok sagala wae bisi kadangean ku si Eceuna. Ah, ini ada mak ketinggalan ku Neneng mah. Asa beda mah aja. Asa kuda kicu bae. Buat teuing Neneng si Mang Ajo teh keur nyeriin mata. Beda we kijupna oge mak. Mama kalah nyeri mata segala. Geus gandeng Neneng ah pi omongan. Tah lamun eueuh aing mah eueuh kolot can puguh jadi kieu hawu teh cin. Mang Ajo kitu-kitu wae meni reueus. Lain reus ke da geus puguh ku aing ieu mah di mejaan ge. Nama jeung nawe atuh mang kolot mah da boga ilmu jeung pengalaman. Si goblok nu boga vokal mah kakak molor deureuh gacin. Bener si Sadut suruh wilungna teh da kalah molor skehed. Maya tuh cin ya da geus erek tere anggeus ieu hayu we ku kulutus ku tadi. Ah, rodat panian nepi ka geus ku aing mang atuh. Wih, ari si Ece geus nyeun acan kopi teh. Pantat tadi aing teh nyen hau jeung si Acin di dieu teh. Kakanekeun kopi ka aing sia mah. Geus ya hayu we kana kan teu meuni pohara ih. Mak makan naon eta? Ting Neng mate keur mersihan antanan lanceuk maneh mah beukian pisan. Obatan anak pulang kieu ngaharang situ. Maneh masuk ngahina kana dahareun. Ayeuna hina mak heueuh we atuh da kitu-kitu wae dahareun. Neng, antarkan kopinya kasih AA. Keur naon atuh Neneng dikituan bisi kana leungeun. Nyen gagang bedaug mak. Mahiwal ti batur bisi kana leungeun. Awewe maneh teh aduh bisi kana leungeun. Kapakekan wae. Awewe ge mah kudu segala bisa. Ari nama cik atuh kitu-kitu wae mah. Geus nganeng mak kagok geus anggeus da. Ya antarkan ya kasih A kopina. Mau atuh mak ya lah mikir geus mak. Yang kopi. Tah, euy geus datang kopi euy. Ah geus dipirunan geus anggeus. Yang geus neng da digawean da lanceuk maneh mangan kana hees we jeung hees. Sia mah laki ge da bawa becus. Ya we. Ya Cin, kopina Cin, ngopi lah Cin, Cin. Aduh, ada kakak boga nama. Kan, Waktu itu Cin, ngopi heula teh mete guru tu wae ta maneh. Tah kop Neng, kuah kowi dipanggilkeun hau erek masakan naon Neng sok. Lah piragan pagi si Aa mah sampur ku alus-alus teuing.
Kudu merenah we atuh Neng. Aduh, pagawean teh geus anggeus geuning euy. Molor we sama sadut. Tadi aing ek bebantu tadi namanya teh kakak aing nu ngagawean sadut lah sia mah. Geus we atuh we da geus anggeus ieu mana meningkat aral. Lain aral-aral kayak di situ teh kabaturan teh manis pelangas ya mah. Alah molor. Mang, boga duit teh Mang. Hari si aing gawe di si sadut aing minta udut ke aing. Kan peda urang mang peda we, mang kadunungan peda we duit mana dikoprak-koprak gitu atuh. Pira kue mang duit meni arasak gitu air rokok 13 mah duh. Beres kan ieu teh. Wes cenah da ieu nu kieu mah teu lila cenah nu kieu mah. Oh heeh atuh wi cin ucul mah ukur bisa nganuhunkeun teu bisa muruhan. Terbae atuh cenah da sakieu wae mah teu bangga ieu cenah kalabatan wae jeung saha teh jeung dulu ieu cenah. Heeh atuh nuhun pisan da si sadut mah eueuh kabisa budakna apal ieu meureun. Teu kudu dibejakeun ce si sadut mah geus pugu boloho. Aduh sia ka aing teh padu berenang we ngomong teh. Kudu narima gendut dah heueuh. Nya cek aing ge kumaha dut tah denge. Katak sing aka bisa hirup teh. Tah kadenge barudak adina wae ge geus ngomong kitu. Heeh, buku Mang. Si neneng kalancep teh lain bantuan kakak ngabobotkeun ieu mah. Jin, ong balik lah geus burit. Hayu betah ya. Ari maneh rek kamarana euy. Ngerek mandi atuh urang mah. Da urang niatna ge lain berlalodokan. Kakak jadi berlalodokan kieu teh. Emang Cin maneh sok mandi? Ai si neneng ka aing eta maneh ni pohara. Pira we neneng mah can nempo maneh bersih. Tah Cin kadenge ku sia bebene aing. Sarwana jeung si Kowi mah. Puas goblok tah. Nah, aing masalah ku kolot ek matahan ka karya matana sing bararesih tong calaludi siga kararieu jadi weh omong pantas diomongkeun ku si neneng. Pentingeun we mang eta mah nenengna duh. Tapi dah heueuh meureun teh si neneng ge nempo kanyataan eta teh. Barara adi urang atau urang ge nu lalaki nempo marane meuni sareuk-seuk nempona. Anjing sia hanya ka lain panginkeun hawu ku aing teh sia teh. Narayan erek ngahina mah nya Cin. Nya tau urang indit ka dieu. Heeh, buah ning ge kau. Be atuh pandemi neneng. Anjir, wi euy eta kadenge kumaha si neneng? Heeh Cin aya kitu teh aya urang sok muncul harapan. Harapan teh jeung sia aing mah capena hungkul kehead kitu teh. Mareges keet aing ka rungsing ceuli ti tadi ngadengekeun ge. Bisa Cin lah, uang balik lagi lah, orang kayak kada deui mun geus mandi. Ayo atuh. Lut, urang balik heula teh nya. Jik atuh. Ari sia ka aing moal nganuhunkeun pisan Lut. Aduh heueuh poho euy hampura. Nuhun euy kayak geus magrib ka dieu deui urang ngopi. Nya aing balik heula nya, ayo. Dut, balik lah orang Dut. Sok. Ngajo, nama balik di dinga wae. Neng, Tah kowi we heula nya. Najong mohon. Heulah urang ge arek balik euy. Dut, ya tah amang ek balik heula nya. Nya mang nuhun pisan. Neng, amang balik heula nya. Ya Mang Ajo nuhun.